Urang ngadengekeun syair lah, ieu mah syair Oma Irama jago jasa. Lain lalagan diakui, lain diakui di Indonesia, dunia mengakui. India mengakui terhadap syair Oma Irama, Amerika mengakui terhadap syair Oma Irama. Diakuilah kehebatan syair Oma Irama ketika begadang. Emang di Amerika henteu mere hadiah ke Oma Irama? Mere hadiah. Ketika lagu begadang, Masya Allah, Amerika mere hadiah ke Amerika. Hebat ka Oma Irama, hebat jasa. Bekerja itu syair nah, syair kebelah dieuna pohara. Ih, mantaknya siap jadi bintang film, siap berperan dan lain sebagainya. Itu geus aya pujian nih sekelilingnya, terutama India memuji terhadap syair-syairna, maksudnya terhadap syair-syairna. Walaupun musik nama waktu eta masih dikecilkan oleh Amerika, oleh India, sebab dianggapnya dangdut itu tidak masuk ke India, teu asup, ke rock teu asup, ke country teu asup. Aing mah nyaho kos kitu teh. Jadi Oma Irama syair diakui tapi musik tidak diakui. Itu siapa penting nyaho? Nyaho na tutiti tutiti tutitit bae. Kaji teh ilmiahna. Ulah ulah sekedar nyaho ilmiah, oh aya kemunduran mantak tidinya lah nyana belajar melodi. Tidinya belajar melodi gara-gara Amerika nyarita itu musik dangdut Rhoma Irama tidak masuk ke India teu asup, ke Barat teu asup, ke keroncong teu asup, country teu asup, ngulik nyana, mulailah nyana ngadengungkeun melodi. Beh, lain lalagaan. Ketika melodi Rhoma Irama didengungkeun, dipetik, kadenge ku batur. Weh, ini menyerupai The Purple. Ih, sakadar dongeng sih masih serian heran aing mah. Aing mah keur dongeng Rhoma Irama. Ini menyerupai musik The Purple. Waduh. Wah, luar biasa. Nah, kabelah diana diakui dunia, kunjunganlah nyana ke Jepang, kunjunganlah nyana ke Amerika, ke Inggris, ke India, diakui. Maka Rhoma Irama bogala gelar Raja Dangdut. Sabada Gusti Allah ngajelaskeun tentang kaum-kaum nu bangkawara. Kemudian diutus rasul-rasul terhadap kaum. Mimiti Allah ngajelaskeun tentang kaum Kangjeng Nabi Nuh, susul ku kaum Kangjeng Nabi Hud, dilanjut ku kaum Kangjeng Nabi Saleh, diteruskan Kangjeng Nabi Lut jeung kaum Kangjeng Nabi Syuaib, anu kaumna didakwahan ku rasul-rasul tersebut teu nurut, ujung-ujungna disiksa ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Allah ngalanjutkeun kisah Rasul anu sangat luar biasa. Nu geus teu asing deui dipuat dina Al-Qur'anul Karim, diabadikeun supaya urang nyaraho kabeh engke dijadikeun itibar urang ulah seperti kaum tersebut. Teu asing deui ialah Kangjeng Nabi Musa alaihi salam. Masya Allah. Saat eta aya hiji raja anu sangat biadab. Ngaranna raja tersebut Raja Qobus. Cek sakaol ngaranna Walid bin Mus'ib bin Rayyan. Mimiti nyana seorang geng-gengan. Sok menta duit jago, menta duit gagah di pengkolan-pengkolan ojek. Lantaran lamun aya an ngaharu-haru kanyana kunyana ditinju langsung. Jelema sarieun kabeh. Mulai pemerasan-pemerasan. Terkenal ngaranna Walid. Lantaran eueuh anu ngelehkeun naek nyana jadi geng pasar. Di pasar kunyana dipentaan duit. Anu mere aman, nu teu am, nu teu mere sikat dikaluarkeun kunyana. Naiknya nanti pasar kecamatan naik ke kabupaten. Nyanalah jadi geng kabupaten. Dikuasai ku nyana. Berbagai sektor-sektor piduited, geus mah pasar, di kota, parkir dan lain sebagainya. Tetap kudu ku nyana nu nyekelna. Lamun aya nu ngalawan, tampiling ku nyana, bebeskeun, paehan. Wih, Walid diberi kegagahan anu luar biasa. Naiknya na ke metropolitan. Tantangan ku nyana geng-geng kota. Mun kiwari mah Jakarta ditantangan geng-gengna. Saha geng induk, ayo jeung aing. Saha geng Tanah Abang, ayo jeung aing. Saha geng Tamrin, ayo jeung aing. Saha geng Gajah Mada, ayo jeung aing. Tarung eueuh nu menang jeung nyana kabeh eleh. Das. Cek nyana hirup kagok atuh balik maehan raja. Kagok hirup kos kieu mah. Langsung kursarau gagah jasa nya nama gagah jasa. Raja keur diuk dina kursi kerajaan. Asal aya nyana BKB kan sieun jo terkenal jasa gagahna. Blok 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 ka istana. Wow, nu jaga istana cekel ku nyana, tampiling bebaskeun, awas sia ku aing. Awas aing baju ye, moal eta raja, raja keur diuk di kursi kerajaan dicekel huluna, tek diangkat, tampiling jager jager balang. Balangnya haju diuk. Ye raja. Jadi nyana mah raja teh ngadadak. Jadi pilih ku rakyat deui mah. Teu aya pemilihan presiden, teu aya pemilihan raja. Geus pokona mah jeung sorangan bae nya mah sorangan. Ah, geus jadi raja. Atuh bingung jelema ge. Geus kubur tah raja cek. Nu wani ka nyana. Terkenallah raja tersebut adalah Fir'aun. Lamun gelar Fir'aun mah gelar, gelar lamun nu jadi raja di Mesir ngaranna Fir'aun, lamun nu jadi rajana di naon gitu ngaranna Persia Kisra, lamun anu jadi rajana di gitu Kaisar, lamun nu jadi rajana di Yogyakarta ngaranna Hamengkubuwono. Eta eta gelar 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 Hamengkubuwono 1 2 3. Ieu ge Firaun 1, Firaun 2, Firaun 3, Firaun 4 terus. Lamun di Syam itu Namrud. Namrud eta ge sarua raja Namrud ge. Eta ge dinasti, dinasti Namrud, Namrud 1, Namrud 2, Namrud 3. Kaisar 1, Kaisar 2, Kaisar 3, dinasti. Kisra, Kisra 1, Kisra 2, Kisra 3, Kisra dinasti. Dinasti Hamengkubuwono 1, Hamengkubuwono dinasti. Dinasti Kesultanan Banten. Geus eueuh. Kuari deuk dihudangkeun deui dinasti Kesultanan Banten. Geus disiap Banten akan bangun kembali. Geus aya rajana sultan. Tetapi nyana teu nyahoeun sejarah. Emang Syekh Maulana Hasanuddin teh teu nyatet persejarahanana nu kukula didongengkeun jagur bae ge nu sakitu poharana. Lapangan Banten teh eta teh aya sejarahna. Kemudian pintu hek eta aya sejarahna tertulis bagi jelema anu aya keturunan kesultanan aya sejarah-sejarah. Dek ngahudangkeun kesultanan silahkan, tetapi ngabogaan kriteria 10. Emang kumaha gitu. Nu mantak ketika muncul kesultanan-kesultanan Banten teh nu nyaho hanya tertawa. Silakan silakan bae, ngan moal aya kekuatan. Selama teu boga kriteria 10 tertulis Syekh Maulana Hasanuddin di dinya. Emang kumaha gitu. Jeuy, parangsana. Parangsana asal boga tu bagus bae, parangsana asal boga keturunan bae, parangsana, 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 parangsana. Dereul. Atuh henteu asal horeng ngebogaan kriteria. Arahna deuk ka mana ieu teh kesultanan teh di samping ngebogaan turunan teh kudu nu kumaha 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 tercatat Syekh Maulana Hasanuddin. Mentak muncul dek aya kesultanan pek bae deleukeun sabaraha bulan sabaraha minggu. Wajar-wajar boga kahayang ngaranna ge boga turunan, tetapi nyana teu inget kana wasiat. Teu inget kana wasiat. Kos urang kuari geus teu inget kana wasiat Bung Karno. Bung Karno ngabogaan wasiat, bukuna ge sakieu kadelna. Sa Indonesia cuma aya 5 bukuna. Cuma aya 5 sa Indonesia. Eta mah geus teu dicetak deui. Ayana kuari kula nyaho ayana. Mun di Jakarta di saha, lamun di kitu Jawa Timur di saha, lamun kitu di mana ngaranna di Padang di saha nyaho. Cenah so amat aing lain so aing nyaho. Nu mantek ieu kuari teh geus kaluar tina wasiat Bung Karno. Deleukeun bae asal kaluar ti wasiat Bung Karno. Anak tinggal anak. Emang Megawati teh nyaho wasiat nyaho. Ngan geus mengabaikeun. Aya di nyana kitabna hiji. Di keturunannya na aya. Di keturunan Bung Hatta aya. Di keturunan kitu Batak hiji. Aya. Aja cenah kiai boga teh naon tuh sia nanya aing. Aya sejarah atuh mantak dongeng-dongeng Indonesia aya kabeh di dinya. Wasiat-wasiat Bung Karno aya kabeh. Melenceng tina wasiat deleukeun. Geh, jadi Indonesia mah bakal jadi super semar teh bakal. Deleukeun ke beuh bakal tunduk kabeh ka Indonesia. Lain lalaga. Kuari bae geus jadi percontohan dunia Indonesia. Kuari geus jadi percontohan dunia. Inggris geus bertanya, geus puguh Amerika sanajan nyana menjajah urang secara ekonomi jeung politik, tapi dalam hatina bertanya-tanya, geus sabaraha kali dek dihancurkeun Indonesia, geus sabaraha kali diributkeun, dek diributkeun, diadukeun organisasi jeung organisasi, geus sabaraha kali kiai jeung kiai diadukeun, geus sabaraha kali Amerika teh lain lalagaan supaya diurang kacau, tapi henteu kacau bae aya naon di Indonesia. Ye, perang sana. Aya keneh aki-aki anu sok nyana datang ka istana menjelma secara tiba-tiba. Aya keneh aki-aki kadang-kadang menjelma secara tiba-tiba di kitu keraton Cipanas, Istana Cipanas, kadang-kadang nyana di DPR nu mantak di DPR kanyararahoan bae ge nanaon ge eta geus dirahasia-rahasiakeun ge tetep bae kanyahoan. Muncul siapa sih kakek-kakek itu? Ya sebetulnya siapa sih? Kadang-kadang nyana ka dieu ieu ka dieu. Sia dek bisi aya aki-aki di dieu. Jadi kesimpulan mah baheula teh aya raja anu gelarna di Mesir teh Raja Firaun. Anu kebenaran raja tersebut teh can nyorang muriang saumur-umur. Boro-boro muriang darah tinggi, kencing manis, sales, mak can nyorang. Harta Allah nyin jelema kos kitu Allah. Wah jasa. Sales mah nyana mah kanu sales mah teh gergeteun. Sebab aing mah can nyorang sales mah batuk can nyorang batuk. Urang mah pan ieu kuari serak can can cager-cager pan ieu kuari serak. Nyana mah Firaun teh serak-serak. Batuk henteu, sales mah henteu, darah tinggi henteu. Lamun aya jelema nyaritakeun aduh cenah hese kiih seuri nya mah. Kiih bae hese cek. Kiih bae wer wer atuh cek eta. Firaun teh nyorang gering nya mah. Masya Allah. Walam yara makruhan qattu. Can pernah salila hirupnya na umurna nyana 620, 620 tahun. Walam yara makruhan qattu, can pernah nyana dibere kategenah nu ngaran pusing, nu ngaran muriang, nu ngaran beban, can nyorang sama sekali. Masya Allah, Masya Allah, Masya Allah. Walau kana sallallahu fitil kalmar yaum ahima laila wajad lebda rubiyah. Andai kata nyana sakali bae pernah ngarasa lapar atau sakali bae pernah ngarasa panas atau sakali we pernah kategenah, niscaya nyana moal ngaku pangeran. Kulantaran teu pernah kategenah di dirina, teu pernah gering, maka timbullah nyana pengakuan ti dirina bahwa Tuhan itu adalah saya. Jadi nyana raja ngaku pangeran. Fir'aun, Fir'aun anu berhadapan jeung Kangjeng Nabi Musa, Fir'aun dinasti kedua, Ramses II. Nah, ieu teu dicaritakeun ti lahirna Kangjeng Nabi Musa ke dihareup. Carita anu leuwih panjang mah dihareup, nyaritakeun mimiti terjadi na Fir'aun, mimiti terjadi na Kangjeng Nabi Musa, dibalangkeun na Kangjeng Nabi Musa ku indungna ke dihareup. Ieu mah deuk nyaritakeun kabangkawaran umat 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 anu diutus Rasulna teu percaya ka Rasulna, termasuk umat Kangjeng Nabi Musa alaihis. Deuk nyaritakeun kabangkarahan, kabangkawarahan umat nu teu nurut, sebab kuari di deuleu masyarakatna buang kawaran sarua. Jadi diakurkeun kuari umat Bangkawara dongeng umat Bangkawara nu baheula. Ieu aya kesamaan saya. Teh Kangjeng Nabi Musa diutus ku Gusti Allah. Ari engke urusan lahir nama Kangjeng Nabi Musa teh ti negeri Madian. Kemudian Kangjeng Nabi Musa teh lantaran di zaman Fir'aun juasat bakalna dibalangkeun ku indungna ka Bengawan Nil, maka Kangjeng Nabi Musa teh dipulung ku istana Raja Fir'aun, ku pamajikan Fir'aun. Jadi Kangjeng Nabi Musa teh dirorok, diurus di lingkungan kerajaan anu pinuh ku dukun-dukun di kerajaan eta teh. Selesai tik dukun, selesai tik dukun, selesai ongkoh pangeran tapi butuh dukun. Naon dipikir gua bloon eta, Fir'aun bloon. Pangeran pangeran tapi perlu dukun. Sekeliling bungkiangnya na teh istana na dipinuhan ku dukun-dukun, maka Kangjeng Nabi Musa teh dirorok, diurus di lingkungan istana Fir'aun anu ngaku pangeran, tur sekelilingna dukun-dukun. Jadi Kangjeng Nabi Musa teh terus gede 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 di lingkungan pangeran Fir'aun nu buang kawarah, di lingkungan jelema nu teu nyahoan ka Allah, diais ku para dukun, diawis ku para ponggawa, diajak la ulin heureuy-heureuy ku jelema anti Allah. Maha kawasa Allah, tapi ternyata Allah ngasupkeun hikmah ka Kangjeng Nabi Musa ke jero hatena. Di samping ilmu jeung hikmah diangkat jadi nabi, bahkan diangkat jadi rasul. Maha kawasa Allah. Lamun urang nyaritakeun kakawasaan Allah, anak Kangjeng Nabi Nuh mak geuningan teu iman, pamajikan Kangjeng Nabi Lut mak geuning teu iman ka salakina. Masya Allah. Bapak Kangjeng Nabi Ibrahim gening teu iman ka Kangjeng Nabi Ibrahim. Mamang Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi anu agung, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gening teu iman ka Kangjeng Nabi urang. Ya Allah ya Rabb. Eta kakawasaan Allah. Ketika Allah nangtungkeun seorang nabi, seorang rasul, maha kawasa Allah hirup di tengah-tengah lingkungan anti Allah, di tengah-tengah lingkungan dukun-dukun anu anti Allah, di tengah lingkungan-lingkungan rusak anti Allah. Allah ngasupkeun ilmu jeung hikmah ka jero hate Kangjeng Nabi Musa. Pinter eueuh guruan, jago eueuh guruan Kangjeng Nabi Musa. Gede Kangjeng Nabi Musa, pandangan geus lain. Di jero benak hati Kangjeng Nabi Musa hiji pangerti Allah. Masya Allah kan. Kebenaran hari teteh di Mesir, berarti Kangjeng Nabi Musa mah lain orang Mesir, ngan dirorok di Mesir. Lahir Kangjeng Nabi Musa di Madian, Yordania. Dialungkeun Kangjeng Nabi Musa ke Bengawan Nil, berarti dirorok ku Raja Fir'aun. Geus Kangjeng Nabi Musa lain orang Mesir, ngan tumbuh gede di Mesir, di lingkungan bangsawan. Tidinya Kangjeng Nabi Musa teh keistimewaanana hiji boga kanyaho tanpa guru, nomor kedua boga kaulinan tanpa guru. Urang mah kuari boga besi mun ditanyakeun aya guruna di Jakarta. Urang kuari lamun boga ditanyakeun aya pencaci karet, ieu ge aya guruna di Bandung. Lamun urang nyaritakeun ieu penca naon ieu? Ieu penca kalong, kalong naon? Kalong hiber. Di mana ieu? Di guru di Bandung keneh mah. Maksudnya kalau hiber kumaha? Lamun digesentak gegeraan lompat. Lamun digetak gegeraan lompat disebut permainan kalong hiber. Tah ieu. Aya deui Bogor Cimande. Aya jelema belajar Cimande, aya guruan berarti. Mentak ulah coba-coba sia. Ka aing ulah coba-coba. Emang naon? Aing kebal di Bogor. Kebalna naon? Dagang salak aing di Bogor. Atuh teh hebat. Tapi Kangjeng Nabi Musa Masya Allah dibuktikan ku Gusti Allah jang sebagai tanda bukti kehebatan Kangjeng Nabi Musa alaihissalam. Di samping nyaho karena urusan isuk pageto minggu hareup dan lain sebagainya, Kangjeng Nabi Musa dibere ilmu kos kitu teh lantaran tandinganana dukun disesuaikan jeung Gusti Allah. Lamun Kangjeng Nabi urang dibere Al-Quranul Karim, tandinganana ahli syair, ahli nembang, ahli nyanyi. Wah, urang Arab lamun geus berpuisi, Masya Allah, wah jasa. Urang Arab lamun geus berpuisi, mantak inna minasyiri la sihra, inna minal kalam la sihra. Eta bahasa Kangjeng Nabi. Sihir, kalam bahasa akan menyihir manusia, sihir akan menyihir manusia. Sabaraha jelema anu kuari urang mun ngadengekeun Oma Irama terlena. Ya Allah, jelema aya nu kabungbulengan ku lagu Oma Irama. Baheula meme Oma Irama aya nu hebat deui Mas Habi, aya deui baheula Mus Mulyadi, aya deui baheula teh Mansur S malodar teh encan teh si jelema. Eta kan jago-jago sihir teh. Kebelah dieuna aya Elvi Sukaesi, kebelah dieuna aya Rita, kebelah dieuna aya Evita Mala, kebelah dieuna aya saha coba aing teh nyaho. Sia nu nyaho. Tuh. Inul cek nya teh. Emang geus kolot-kolot geblon teh mah jelema. Nah, eta kan pesihir-pesihir. Urang terlena kan. Beuh lamun urang ngadengekeun syair ieu mah syair Oma Irama jago jasa. Lain lalagan diakui, lain diakui di Indonesia, dunia mengakui. India mengakui terhadap syair Oma Irama, Amerika mengakui terhadap syair Oma Irama. Diakuilah kehebatan syair Oma Irama ketika begadang. Emang di Amerika henteu mere hadiah ke Oma Irama, mere hadiah. Ketika lagu begadang, Masya Allah, Amerika mere hadiah ke Amerika. Hebat ka Oma Irama, hebat jasa. Begadang jangan begadang itu hebat. Ieu bekerja itu syair nah, syair kebelah dieuna pohara. Ih, nu mantaknya siap jadi bintang film, siap berperan dan lain sebagainya. Itu geus aya pujian nih sekelilingna, terutama India memuji terhadap syair-syairna, maksudnya terhadap syair-syairna. Walaupun musik nama waktu eta masih dikecilkan oleh Amerika, oleh India, sebab dianggapnya dangdut itu tidak masuk ke India teu asup, ke rock teu asup, ke country teu asup. Aing mah nyaho kos kitu teh. Jadi Oma Irama syair diakui tapi musik tidak diakui. Itu siapa penting nyaho? Nyaho tutiti tutiti tutitit bae. Kaji teh ilmiahna. Ulah ulah sekedar nyaho ilmiah oh aya kemunduran mantak tidinya lah nyana belajar melodi. Tidinya belajar melodi gara-gara Amerika nyarita itu musik dangdut Rhoma Irama tidak masuk ke India tasup, ke Barat tasup, ke keroncong tasup, country tasup, ngulik nyana, mulailah nyana ngadengungkeun melodi. Beh, lain lalagaan. Ketika melodi Rhoma Irama didengungkeun, dipetik kadenge ku batur. Weh, ini menyerupai The Purple. Ih, sakadar dongeng sih masih seriana heran aing mah. Aing mah keur dongeng Rhoma Irama. Ini menyerupai musik The Purple. Waduh. Wah, luar biasa. Nah, kabelah diana diakui dunia, kunjunganlah nyana ke Jepang, kunjunganlah nyana ke Amerika, ke Inggris, ke India, diakui. Maka Rhoma Irama bogala gelar Raja Dangdut. Jadi kudu aya asbab wurudna. Sia jauh raja, raja bete jauh nanaon. Deh, payah. Nah, ieu carita di zaman Kangjeng Nabi nu mantak diturunkan Al-Qur'anul Karim mukjizat lantaran orang Arab jago luar biasa, puisina sangat puitis, bahasana sangat rapih terurai, sehingga di Mekah aya pasar Ukadho. Jang naon eta? Musabaqah tentang syair-syair, tentang bahasa-bahasa. Datang ka kuari bahasa orang Indonesia, bahasa umat Kangjeng Nabi Muhammad ciaragona luar biasa, jago bahasa. Ke engke urang carita Kangjeng Nabi engke. Nu kolot mah wallahu alam nyaho kabur nyonte. Ieu mah carita Kangjeng Nabi Musa alaihis salam, lantaran saat eta musuhna Fir'aun gagah, Kangjeng Nabi Musa digagahkeun. Lantaran saat eta musuhna ieu dukun-dukun, Kangjeng Nabi Musa dibere ilmu sakti mantraguna. Dibuktikan heula kumaha? Lantaran baheula teh di Mesir umat Kangjeng Nabi Yusuf. Di saat Kangjeng Nabi Yusuf jadi raja di Mesir, orang-orang Bani Israel teh ngadeukeutan ka Kangjeng Nabi Yusuf. Sebab di Palestina, di Israel, di Syria, di mana-mana teh paila. Maka saat eta masyarakat-masyarakat urban digerakkan ku Gusti Allah ka Mesir. Sebab Kangjeng Nabi Yusuf teh di samping ganteng-ganteng kasep anu luar biasa, barahan luar biasa. Kangjeng Nabi Yusuf mah kasep, aya di nyana pinter, aya di nyana, aya di manehana nabi, aya di manehana rasul, aya di manehana kaya raya, aya di manehana barahan deui beuh. Lamun urang boga pamimpin kos kitu enggeus teu kudu aya pemilihan presiden, jadi presiden saumur hidup. Atuh pan ieu mah kasep aya pelit merepet dur-dur pet. Aya deui nyana teh henteu pelit ngan bereun susah. Naon bereun anak? Tah, batak kula mah tah. Inget bae ieu. Inget keur carita jelema aya baheula nu pelit jasa. Ieu mah dongeng saeutik bae ieu. Aya jelema pelit. Pelit jasa ieu mah ieu. Ieu mah di Baghdad tapi. Ku pelit-pelitna boro-boro hartana dosana mun dipenta teu dibikeun. Eta kan pelit jasa berarti kan. Geus panjang dongeng nama ieu maka caritakeun manehanana teh nyate di imahna. Saenggeusna nyate kemudian kapan eta haseup sate teh ambalaya kaluar breng-brengan. Di antara jelema anu susah liwat ka imahna ngambeul sate, barang ngambeul sate eureun heula nyana kieu bae beuh ngeunah amat ieu si sate beuh ngeunah amat ieu si sate kabeneran kapangi ku nu boga imah nu pelit teh ditewak. Tewak sia kajen kuku mah kudu bayar lantaran sia ngambeul sate aing. Eta pelit jasa eta pelit. Boro-boro mere ngambeul ge teu meunang. Akhirnya jadi dilaporkeun ka nu berwajib. Nya ge geus geudeung bae kasus naon nu sebenarna. Diusulkeun kasus ngambeul sate. Kiai kunyana teh dititah, lamun teu dititah lantaran sugih boga geng manehanana tetep penjara. Sebab nyana ngambeul sate, kecuali nyana teh kudu mayar denda 100 dirham. 100 dirham uang emas. 100 dinar, dinar uang emas. Jelema susah. Jagaan aing kaduhung eureun di dinya. Boro-boro aing yang mayar 100 dinar budak, jagaan lapu gua aing dahar ge, dahar isuk sore henteu. Pamajikan geus carerik bae, kakak boga kasus naon? Ngambeul sate. Kok kieu deui ieu bisa dikae? Wallahu alam jagaan lah ieu. Akhirnya kiai jaksa-jaksa terus dek memutuskan permasalahan anak. Cek sebagian jaksa ieu teh tetap kudu di penjara kecuali membayar 10 dinar uang emas. Cek sebagian teu kudu atuh sapira ieu mah pan lain maling lain naon sapira ngambe. Teu bisa cek nyana ngambe berarti sebab sate kula nyana bisa ngambe. Tah Tanya ka nyana. Sia ngambek tante? Ngeunah teu waktu ngambek? Ngeunah cek cenah. Maksudna ngeunah seungit heueuh. Kan lamun teu aya sate aing mah sia moal ngambek sate. Bener, denda 100 tidak. Wabeh jelema rame gara-gara ngambek ieu kudu mayar 100 dinar. Ku pelit-pelit dasa. Oh jelema aya kiai geus ceramah bae ulah lewat imah dinya. Besi ngambek cek nyana ieu ditangkep. Didenda ka liwat kadinya ka imahna liwat tah lamun liwat ka imah nyana haju nincek imah nyana denda. Neuleuh pager didenda. Neuleuh pager, sia neuleuh pager aing. Bagus kan denda. Parah tuh jelema pelit ya satan. Jadi lamun kadinya teu meunang neuleuh kudu kieu bae tah. Aman. Nah satpam mang anjing, lamun teu kieu satpam tangkap denda. Ieu mah nu dipermasalahkeun teh ieu jelema ieu kan hukum di Baghdad makan ahli hukum. Ketika adu tarik antara jaksa jeung ulama, cek jaksa tetep bae ieu teh kudu ditangkap, kecuali kudu dipenjara, kecuali nya mayar sakahayang nu boga imah 100 dinar. Siapa boga 100 dinar? Henteu. Ieu mah pasang badan cek. Pamajikanna ceurik. Minta tulung ka kiai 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 eleh kabeh ku jaksa. Kiai eleh kabeh ku jaksa, kiai eleh. Jaksana jago jasa. Karena nyana menikmati cek jaksa. Karena nyana irungna menikmati ambe sate, berarti maling ambe. Denda 100 dinar. Kalau tidak bayar penjara. Wow, kabeh geus areleh kiai-kiai eleh tinggal hiji deui Abu Nawas. Pamajikanna jeung anakna kiai kula tugas. Kunaon? Salaki deuk di penjara kasus naon cek Abu Nawas? Kasus ngambe sate. Seuri Abu Nawas ge. Nah, ini makanan gua cek nya. Kalau kasus begini udah sini serahin dah. Cek Abu Nawas. Aing kasus-kasus biasa mah resep cek nya. Ya kasus ieu bagian lain cek Abu Nawas. Di mana ku ari? Di sidang can anggeus-anggeus. Kiai-kiai kumaha? Kiai eleh kabeh ku jaksa. Nah, sia mantap cek Abu Nawas. Iya, tandingan aing cek nya. Ya guys, tenang. Datang Abu Nawas adanya, beh, make celana komprang. Sebelah lain, sebelah lain. Ke udang-udang gua ada jasa Abu Nawas. Oh, make sorban. Itu bisa ditanya ku sasaha. Jangan ada melihat, tidak boleh melihat saya. Sebab kalau jaksa melihat saya, ntar saya kenakan denda. Jaksa geus tungkul bae kieu. Jago Abu Nawas. Nu sugihna aya, kamu lihat saya. Kamu mengkasuskan orang yang cuma sekedar menghisap bau sate. Sementara saya pakaian seperti ini, kostum yang berbeda dengan yang lain. Nah, sekarang kamu melihat saya denda. Oh, geus kacau, geus. Di kejaksaan ieu masih didenda ieu masana. Abu Nawas dilawan eta. Tetapi bukan itu, cek Abu Nawas. Urusan memandang kula, geus kula mah barahan eueuh masalah. Sadaekna neuleuh aing cek ieu. Sadaekna geus kumaha ge, sia nek menilai aing kukumaha ge sadaekna aing mah barahan. Oh, kukumaha ge sabodo. Teu aing mah teu kukumaha. Ambean kelek aing aing barahan. Teu kudu didenda aing cek. Nah, mari kita kembali ke kasus. Jaksa, jangan tunduk saja. Tangga. Jaksa siunun ka Abu Nawas. Jaksa sieun. Udah asa wali atuh Abu Nawas emang kumaha gitu Abu Nawas. Abu Nawas eta wali berharisma nyana. Jadi lelecehan sodah di lembur ku budak leutik sebab wali Allah mah embung hehebatan, embung memuliaan, embung lamun di ngariung teh Al Mukarram Kiai Haji Fudhali embung gitu-gitu. Al Alim Al Allama Kiai Haji Supendi. Allah. Gitu-gitu. Hayang di Mang Abu Nawas dan mah lamun dibuya-buya teh nyana embung. Ulah sok dibuya-buya mamang bae cek nyana. Iring-iringan yang budak leutik bae nyana mah. Disebut Abu Nawas padahal wali. Nah, kembali ke kasus. Begitu kembali ke kasus. Coba jelaskan. Naon nu terjadi? Cak anu sugih teh ya, ieu jelema liwat ka imah kula, sementara kula keur nyate haju eta sate teh breng-brengan anginna ambeuna nyana lain hayu bae liwat endahan cicing ngambean ambe sate kula, berarti kan nyana maling ambe sate. Nah ieu mah kieu bae, lamun manehanana bisa ngaluarkeun dendaan 100 dinar selamat, lamun teu penjara. Eta permasalahan lamun nyana liwat bae mah teu eureun, oh masalah, berarti kan eureun meni mati. Bagus. Cek Abu Nawas kumaha jaksa? Betul, hukum yang terjadi seperti itu. Sebab itu adalah termasuk ghosob. Woi hebat atuh. Ya oke. Guys. Ditanya ya nu bersangkutan, boga sia 100 dinar. Atuh henteu mama kana. Boro-boro 100 dinar kula mah isuk dahar sore henteu. Tenang. Aya di mama. Mama anu bakal mangmayarkeun. 100 keluar. Hitung jaksa, dihitung ku jaksa 1 2 3 4 5, bener ya udah 100 dinar. Ada kan? Dia ke. Nah. Kasus ieu supaya tegas selesaikan kuari keneh. Kaula dek bayar mang mayarkeun si miskin di denda-dendaan 100 dinar kula nu mang mayarkeun. Diuk nu sugih di dinya. Jaksa saksian ya. Ya. Ieu duit 100 dinar dek dibayar dendaan ka nu sugih nu pelit teh. Maka cara membayarna duit tersebut dek dialungkeun ka luhur. Breng geus beres dikumpulkeun deui. Kadenge eta duit? Kadenge. Nah, eta lah bayaran maneh. Lantaran ieu ge henteu ngadahar ngan ngambek doang. Nah, didenda 100 dinar, duit 100 dinar dibalangkeun ka luhur. Kadenge kan eta lah bayaranana. Selesai permasalahan. Eta jaksa gide bener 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 bener. Atuh Abu Lawas dilawan. Balik sia. Balik. Awas jaksa. Lamun main teh cantik, awas bisa jaksa nu ngubrus ya. Tidak, udah itu udah terbayar. Dengan suara 100 dinar itu sudah terbayar. Yes, bagus. Tinggal nu sugih bae bener oge sakian nya. Nyana ngambean aing ngadenge geus beres. Aing dongeng Firaun teh jadi ya. Raja Firaun teh Raja Ramses II nu berhadapan jeung Kangjeng Nabi Musa. Baheula 400 tahun katukang Kangjeng Nabi Yusuf nu jadi rajana. Saat eta dibere paila anu luar biasa ti Syria, Syam, ti Turki, ti Yaman, Yordania, termasuk Bani Israel dararatang ka Mesir lantaran terkenal Kangjeng Nabi Yusuf teh hiji raja dijadikeun raja teh nya nabinya, rasulnya, kasepnya, sugihnya barahan. Maka sisa-sisa orang Bani Israel di Mesir teh atuh loba nu lain penduduk asli Mesir, urang Bani Israel loba di Mesir baheula turunan waktu zaman Kangjeng Nabi Yusuf alaihis. Ketika Kangjeng Nabi Yusuf wafat di Mesir, kancolah masyarakat teh terus ke belah dia makin rusak, makin rusak, makin rusak. 400 tahun timbul Kangjeng Nabi Musa alaihissalam nu jadi raja keur mejina bebengisna adalah Raja Firaun Ramses II. Firaun ilah Walid bin Mus'ib bin Rayyan. Jadi kacaritakeun Gusti Allah teh maha kawasa jeung maha sagala-galana. Ndek nyieun hiji pamimpin anu ditumbuhkeun di lingkungan raja anti Allah, anti agama, anti syariat, bahkan di lingkung ku para dukun-dukun anti Allah Subhanahu wa taala. Tapi Gusti Allah mere ilmu jeung hikmah ka jero hate Kangjeng Nabi Musa alaihi salam, tumbuh gagah Kangjeng Nabi Musa. Boga ilmu tanpa guru, boga kagagahan tanpa guru. Weh, jagona luar biasa. Terbukti, buktikeun heula Kangjeng Nabi Musa kagagahanana kumaha. Satu ketika urang Bani Israel nu aya di Mesir dihina ku kaum Kibti. Asli urang Mesir Kibtiyah Kibti. Sedengkeun ieu mah urang Bani Israel dihina. Saat eta Fir'aun teh istakhdamahum ngajadikeun budak. Penindasan-penindasan terhadap rakyat anu sangat mencolok. Kabeh jelema titah sujud, kabeh jelema titah digawe, kabeh jelema kumaha cak tunjuknya na. Lamun nurut ka Fir'aun aman salamet, teu nurut bodoh. Biadab dan luar biasa. Urang Bani Israel aya nu tersisa imanna ka Gusti Allah, nyana teh kadang nurut kadang henteu ka Raja Fir'aun. Disengserikeun ku kaum Kibti, akhirna eta Bani Israel teh dihina ku kaum Kibti ku asli penduduk. Bahkan manehanana teh endek diusir ku kaum asli Mesir titah ka ditu ka Bani Israel. Nyana teh geus dihina nu luar biasa, di luar kebiasaan, akhirna lapor ka Kangjeng Nabi Musa. Tuan, naon? Kula sekedar lapor cak kumaha? Kami orang Bani Israel dikucilkeun, ditindes anu luar biasa, digawe kudu teu eureun-eureun, bali dijamu mah rada kurang. Haju ka dituna titah sujud, sementara teh kula kan iman ka Allah cak. Ribasa Kangjeng Nabi Musa. Saha nu ngahina? Tuh cenah jelema nu ieu. Teangkeun ku Kangjeng Nabi Musa. Kade sia? Sia ngahina ka ieu? Lain ngahina, nyana kan urang Bani Israel lain penduduk Mesir. Kade sia? Tak ditinju sakali doang ku Kangjeng dar ngaguling pae. Cie, cak Kangjeng Musa aya naonan dieu peureub. Bisa pae-pae sakali doang, nyaho kena nyaho henteu. Gagahna Kangjeng Nabi Musa. Beh, urang mah kuari hayang gagah teh kudu ngawirid heula. Hamim ain sin qof hamim ain sin geus ngabudah-budah. Po aya wiridanana moal dibaca ku aing geus sia direkam pan aing. Allahumma ya qadiyal hajat. Dibaca ayat eta peutingna sakitu katuh beuh cenah ieu teh ieu. Dicobana ge dicobana ka batu. Aya batu gede dirinya teunden di luhur. Lamun urang geus beres ngawirid eta batu ditinju ku urang. Jai, lamun henteu ajur can jadi berarti. Al-Quran lain lalagaan. Urang ngawirid pelet bae ge awewe kuat ka mama samping atuh. Leh, lamun geus dibacakeun ku urang eta pelet. Masya Allah, surat Yusuf teh anu geus maklum di kalangan para santri. Batur mah dudukun hikmat santri mah inni ra'aitu ahada asyara kaukaba wa syamsa wal qamara ra'aitum li. Asal li na kudu ditendetkeun. Lamun teu ditendetkeun moal majur. Li. Tujukeun foh sarwiti. Wah, ujianana mun teu mawa samping edannya. Pendi mana Pendi? Ulah sembarangan Al-Qur'an emang kumaha. Nu mentak lalakon urang kemerdekaan 45 kiai jadi garda terdepan. Aya catatanana boga kula mah. Emang eueuh catatan sangat aya dicatat di dinya. Bung Karno saat eta di mana dengan siapa? Saat eta di mana dengan siapa? Aya kabeh nu ku kurang kamari dicaritakeun nya asup penjara. Aya catatanana. Mayoritas jeung kiai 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 kiai. Lamun nyana henteu dinasehatan ku kiai, sarua Bung Karno emang kumaha? Tapi dinasehatan ke maju terus, pantang mundur. Gantungkan cita-citamu wahai Bung Karno di atas langit. Eta teh menang ti kiai, dipidatokeun ku nyana. Wahai bangsa Indonesia, kaum muda, gantungkan cita-citamu di atas langit. Eta teh nang ti kiai aya catatanana. Beuh, masyaallah. Nah, iya Kangjeng Nabi Musa ngajotos sakali doang. Deh. Lepek. Geus Kangjeng Nabi ditinggalkeun, geus tinggalkeun. Paeh ka jelema. Diriung-riunglah ahli penduduk didinya sanggeus teh diriung-riung lapor masyarakat ka Raja Firaun. Tuan Raja, aya seorang pribumi anu jadi kesayangan tuan. Ayo paeh. Paeh ku naon? Ditinju ku saha? Ku anak tuan. Anak sa? Musa. Weh, gagah. Gagah tak budak bisa ninju jadi paeh. Ulah be ninju aing nya. Tah, teangan Musa. Bawa ka dieu, ngadu jeung aing cak Firaun. Aing gelut jeung anak. Ieu mah dongeng di tengah ye. Ieu dongeng di tengah. Engke dongeng nu asli ti awal mah. Pokona kolot mah wallahu a'lam. Ka dieu Musa titah ka dieu, gelut jeung aing. Kanjeng Nabi Musa tendek menghadap, tetapi kecek Gusti Allah, Musa ulah kudu menghadap, bapa angkat maneh. Indit maneh kuari ti Mesir ka Madian. Berangkat. Munajat Kanjeng Nabi Musa, ya Allah, ya Rabb. Ai abdi kudu indit mah abdi, padahal abdi teu hayang indit ti Mesir. Sebab abdi boga tugas dek nyelesaikeun Raja Firaun. Can wayah cek Gusti Allah. Indit. Berangkat Kanjeng Nabi Musa ka Madian. Mesir, Yordan. Mesir, Palestina, Bani Israel. Deket. Nu mantak kula kamari dahar di Akoba, pantai Akoba, ningali ti Akoba ka ditu Yordan, ka dieu Mesir, ka dieu Palestina, Israel. Lampuna tilu negara ka deuleu kabeh. Nu mantak terindah sadunia pantai Akoba, lantaran lain indah nanaona sebab tilu negara ka deuleu kabeh. Mesir katingali, Yordan katingali, Palestina katingali, Israel katingali. Wow, kula kieu bae neuleuh di dinya. Malam Jumat eta di Akoba teh. Masya Allah, neuleuh ka sisi ka di urang Arab keur bobogohan sararial jasa. Ieu meureun baheula dimprekeun so teh malam Jumat titah maca solawat bobogohan urang Mesir. Di Akoba di ditu, ya Allah ya Rabbi, ieu mah keur carita indah jasa. Inget bae ka Kanjeng Nabi Musa berangkat ka Madian, ti Mesir ka Madian, berarti ka Yordan kan deket. Atuh deket ge, negara jeung negara. Berangkat Kanjeng Nabi Musa teh diamankan ku Gusti Allah. Cek Firaun, di mana bae ayana Musa tangkap. Ulah dikukumakeun, aing yang tarung kana kagagahan Musa. Sebab aing inget janggot aing pernah ditarik ku nyana. Pernah getian aing janggot aing ditarik ku nyana. Kuari saatna kudu berantem aing jeung Musa. Masya Allah. Ieu Quran ngadongengkeun pohara jasa, urang tertarik. Zaman kagagahan Kangjeng Nabi Musa, gagah Kangjeng Nabi Musa. Jelemana ganteng, irungna mancung, buukna rada semu ikal, kemudian kulitna kemerah-merahan. Kangjeng Nabi Musa mah lirikan matana setiap jelema eueuh anu henteu tungkul di deuleu ku Kangjeng Nabi Musa. Selantaran ilmu aya di nyana, harisma aya di nyana, gagah aya di nyana. Jelema kabeh lamun dilirik ku nyana, tongkol ku Kangjeng Nabi Musa. Babarang urang kapanggih jeung Musa pasar Kemis henteu. Musa eta malah. Nah, ieu Kangjeng Nabi Musa. Berangkat Kangjeng Nabi Musa ke Yordan, ke Madian. Masya Allah, menyeritakan Yordan eta Kangjeng Nabi Syuaib alaihi salam eta maot di Madian. Eta teh nu bakal jadi mitoha Kangjeng Nabi Musa alaihi salam. Cek Gusti Allah, "Hei Musa, berangkat maneh ka Madian tanpa mawa nanaon. Ulah aya anu dipake kadeudeuh jeung kanya anu aya di istana." Kan keluar Kangjeng Nabi Musa saat eta di istana, baju segala rupa-rupa pan di istana. Berangkat kuari keneh saya aya berberangkat. Cek Firaun, tangan Musa, pokona hirup-hirup bawa ka dieu tarung jeung aing. Allah Maha Kawasa ti leutikna ge diamankeun di dinya atuh komo kuari geus gede bisa lulumpatan. Berangkat Kangjeng Nabi Musa ka Madian. Ieu teh dek nyaritakeun ala kadar tentang kabangkawarahan umat Kangjeng Nabi Musa. Nu mantak cek Gusti Allah, summa ba'atsna min ba'dihim, satuluyna kaula nu agung ngutus sabada para rasul-rasul nu tadi dicaritakeun. Hiji Kangjeng Nabi Nuh, dua Kangjeng Nabi Hud, tilu Kangjeng Nabi Soleh, opat Kangjeng Nabi Lut, lima Kangjeng Nabi Syuaib. Buang kawarah umat teu narut disiksa. Kuari sabada rasul-rasul nu eta teh kaula ngutus Musa ka Kangjeng Nabi Musa alaihis. Kangjeng Nabi Musa diutus ku Gusti Allah teh jadi nabi, jadi rasul teh lain tangan kosong, bi ayatina, mawa ayat 9 ayat mukjizat Kangjeng Nabi Musa 9 nu bakal dicaritakeun ke. Nah, pokoknya minggu-minggu ieu ulah ngabesan, rugi. Bakal nyaritakeun tentang mukjizat Kangjeng Nabi Musa. Hiji asa, tungkat dua leungeun anu naon kitu ngaranna mencrang, nomor katiluna sidunal mujaddabah, nomor kaopat dam, nomor kalima tufan, nomor kagenep jarod, nomor katujuh kumal, nomor kadelapan tita bangkong, nomor kasembilan tamsu. Ieu nu bakal dicaritakeun runtuyan ayeuna mukjizat Kangjeng Nabi Musa anu bakal ditembongkeun ka umatna. Coba umatna percaya henteu dari nembongkeun mukjizat Kangjeng Nabi Musa, percaya apa henteu si umatna? Masya Allah. Kanjeng Nabi Musa teh diberi ayat ku Gusti Allah 9 titah ngadatangan ila Fir'auna wa mala'i, ka Raja Fir'aun anu bangka warah, anu saat eta nyana biadabna luar biasa ka jelema teh, ngajadikeun hadam, ngajadikeun budak, nindes sadaek-daek, sebab dirina geus mengakui jadi presiden, lain sekadar presiden, lain sekadar jadi raja, pangeran. Ditembongkeun ku Gusti Allah mukjizat-mukjizatna langsung ka Fir'aun, langsung ka umatna. Tapi geuninganan pibakaleunana eta umat sakitu nembong, sakitu neuleuh, sakitu jelas nyaksian kana mukjizat Kangjeng Nabi Musa. Fawalamu biha, zalim, teu percaya. Cek Gusti Allah, fanzur kaifa kana, fanzur kaifa kana akibatul mufsidin. Deuleu ku anjeun Muhammad, perhatikan ku anjeun, bejakeun ka umat, kaifa kana akibatul mufsidin, kumaha kaayaan tungtungna jelema anu ngararusak kabeh, nu teu iman, nu kufur. Deuleu ke bakal disiksa, dirausa. Lain nu baheula bae, Muhammad. Di kerajaan Jokowi ge teu nutup kemungkinan mun teu iman ka Kangjeng Nabi, siksa. Nu mantak Inggris di Jakarta mah keur mah pamimpinna lain Islam, haju jelema teu daek salaladar. Tinggal nungguan digilek-gilek wae ku Gusti Allah atau dibanjiran, sebab di Jakarta keur mah pamimpinna lain anu iman ka Allah, murka Allah aya di nyana, ngomong sadaek-daek, kemudian masyarakatna jararudi bae, bahkan korupsi mararabok, sebab ku gubernurna dilegalkeun mabok, dilegalkeun judi, dilegalkeun zina, dilegalkeun. Tinggal tunggu bae siksa Allah. Ngan urang kan karunya aya jelema anu sok ibadah keneh ka Gusti Allah, aya budak leutik nu teu berdosa, aya jelema anu dicandung nu sadar, aya nini-nini. Geus mungkin jelema-jelema eta lah anu munajat ka Allah hatena. Sugan eta bae nu diijabah, budak leutik nu teu berdosa atawa yatim piatu nu teu berdosa atawa jelema anu sadar dicandung. Pun mau-mau ka dicandung sih. Tuh sia mah seuri bae, asal nyandung mah seuri, bangun hayang teh gitu atuh, der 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 dek atuh hayang mah kumang ke bae tsunami tsunami ge. Atau aya aki-aki, nini-nini nu masih kene hudang ti peuting munajat ka Gusti, cacak cacak eueuh nu karitu Jakarta, wallah. Hadena aing mah lain Jakarta cenah, Tangerang sarua bego. Abung Jakarta Jakarta be pugu di Tangerang ge aing ge ngadenge perzinahan di mana-mana, pemabokan di mana-mana. Di zaman kamari ieu mah di kota zaman WH mah rada alhamdulillah, hartina alhamdulillah teh lain lain alhamdulillah kukumaha, rada deres bae nyana nyiptakeun kota Tangerang Karimah. Mulai lumayan beti-beti mah ku nyana dieuweuh-euweuhkeun. Anu tadina mararangkal di ditutuh nu jalan ka Kampung Melayu teh apa separanti langganan sia kuari euweuh pan. Anu di itu di kehakiman masuk ngajajar dinya si Beti teh, beuh aing ngomong leuleus aing lumpat kenceng. Eta Apan dieuweuhkeun ku WH mah rada deres, urang jasieun ai liwat ka dinya. Kunyana dieuweuhkeun. Urang bertanya-tanya, kamarana sih si Betty? Oh, WH ngamuk cek nyana teh. Oh, alhamdulillah ya rabbil alamin. Ala kadar sakitu ge geus alhamdulillah. Kabelah dieuna minuman-minuman rada deres sakaban diberantas, kemudian di Kampung Melayu aya jelema nanggap orkes, kemudian keterlaluan instruksi WH tangkap. Sakitu ge geus lumayan. Geus lumayan daripada kuari mana tuh. Beuh, kuari mah sataranjang diantep malah nyana ge molotot be kapitengengeun. Lumayan emang kula teh nyaho aya orkes di Kampung Melayu, kemudian biduanana keterlaluan sebab main buka-bukaan, PH turun tangkap. Sakitu ge geus alhamdulillah. Di akhir zaman mah kuari mana coba bukti. Nuju jalan bararagus pan kamari ieu. Urang lamun nyabat ti kabupaten terus ka kota teh lain deui. Ti kabupaten mah urang teu bisa nundutan godrek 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 teu bisa nundut barang datang bae ka wali kota ka kota madya nundutan urang. Ini di mana ya? Oh, di kota Tangerang. Weh, enak amat jalan, dua jalannya rapi dong. Iya, siapa pemimpinnya? WH. Oh iya iya iya. Oh, bagus, sakitu ge geus lumayan. Ajunya nama de siap nang tangan. Di mana ada gang-gang yang perlu dikonblok, lapor kepada saya. Kan nyaun kabehan. Endek digogoreng los, tapi kenyataan anak jalan bagus. Ieu mah kenyataan anak kumaha ieu mah. Ya di urang kumaha bagus, ulah nyarita gede urang. Sok aju ngembet. Entah, ya kan. Nah, ieu kan siksaan. Siksaan ieu lamun geus teu peduli terhadap munkarat, teu peduli terhadap permaksiatan, teu peduli terhadap perjudian, teu peduli terhadap pemabokan, diamankeun nu kos itu, kemudian maling, korupsi, atuh tinggal tunggu tangan maena Tangerang, tinggal Tangerang. Mun cacak-cacak eueuh nu hudang ti peuting aki-aki ngising ki haju ngodeng deui. Allahu alam. Sial tah aki-aki. Bukan tadi tahajud. Geus nyekelan kieu bae. Kudu aya ki jasa cek jana. Duh hampir wer, hampir wer. Hampir teu datang. Wer bener. Teu ngisang. Balik deui, kerek deui. Tepang blon-blon aki-aki eta. Urang mana Cikupa? Nyaho cenah kiai ka jelema lain nyaho-nyaho deui ngaranna ge nyaho. Kuari aya oh di dieu. Fazalamu biha fanzur kaifa kana aqibatul mufsidin. Mendak urang bayu ngadoa keur mah kaayaan kieu. Pemerintah teu pernah memicu tentang takwa, tentang tobat kajen geus janda terlena di urusan kemung ka kos karitu kazaliman. Urang bae ayeuna mah dipicu ku diri urang, ku iman urang, berontakkeun iman urang, deketkeun diri urang ka Gusti Allah. Wayahna coba urang wudu nu rapi, salat nu rapi, ngadoa ka Gusti Allah jaga disiksa mapan KBH. Ieu supaya sugan bae ku sebab urang Allah nahan-nahan keneh asal ikhlas. Dele cek Gusti Allah kaifa kana akibatul mufsidin. Dengan kekufuran-kekufuran dirusak. Kanjeng Nabi Musa tadi diinstruksikeun ku Gusti Allah, Musa. Singkat ieu mah dongengna, sebab ieu mah nyaritakeun kaum. Padahal mah Kangjeng Nabi Musa teh terus di Madian sanggeusna di Madian dipanggil ku Gusti Allah. Titah ka Gunung Sinai, Gunung Sinai teh kapan ayana ti tilu negara, Yordan aya, Mesir aya, Palestina aya, Bani Israel aya, ngebat panjang Gunung Sinai macara Gunung Judi ke urang lamun nyaritakeun Kangjeng Nabi kitu naon Nuh alaihi salam ke panderi. Ige sarua bae dipanggil Kangjeng Nabi Musa ku Gusti Allah ka Gunung Sinai, watini wazaituni wa turi sinina wa hadzal baladil amin. Demi tin wa zaitun, demi zaitun, wa turi sinina, Gunung Tursina, yane Sinai. Kangjeng Nabi Musa teh dipanggil ku Gusti Allah. Jadi Kangjeng Nabi Musa diangkat jadi rasul nak di Gunung Sinai. Kamari kula liwat ke Gunung Sinai. Masya Allah karim, iyalah pengangkatan Kangjeng Nabi Musa di gunung ini. Sakumaha pengangkatan Kangjeng Nabi urang diangkat jadi rasulna di Guha Hiro Jabal Nur, Masya Allah. Ketika orang ke Mekah kula naik ka luhur, meranda patetea ngarasakeun, lain ngarasakeun, ngabayangkeun di dieulah Kangjeng Nabi diangkat jadi rasul ku Gusti Allah. Datang malaikat Jibril, "Iqra ya Muhammad." Cek Kangjeng Nabi Muhammad, "Ma ana biqari." "Iqra ya Muhammad." "Ma ana biqari." "Iqra ya Muhammad." Ditangkep ku malaikat Jibril. Kula naik baheula tahun 90, tahun 9 gelap naik, Masya Allah karim, ieu gunung Jibril turun. Kabayang ku ari ge, asal ningali Jabal Nur kabayang, ningali Jabal Sur, kurang naik. Panas baheula teh keur 49 derajat. Tapi teu karasa panas lantaran hayang nyaho jasa ieu sangat bersejarah. Naik kula mah ka luhur. Pamajikan kula naik sarua. Pamajikan kula ngora keneh, diajak ku kula naik. Naik nyana teh gagah jasa. Nyana mah resep ka kula, kula resep ka Allah. Sia masuk macam-macam. Ay, ka luhur jadi jaho di luhur. Ya karim. Panas mawa mawa es, ja panas mawa minuman ka luhur teh digamlok. Lain lalagan panas, tapi iraha deui cek kula boa datang di bohan teh ieu sangat bersejarah. Mantap kuari nyaritakeun Jabal Nur, blak, nyaritakeun Jabal Sur, blak. Ketika Kanjeng Nabi Musa alaihissalam diangkat kerasulanana di Gunung Sinai, lewat kemari kadinya. Ya Allah, ya Rabb. Nah iyalah. Sanggeus Kangjeng Nabi Musa dibere mukjizat lain titah cicing. Horeng Kangjeng Nabi Musa dibahanan ku Gusti Allah teh titah menghadap Raja Fir'aun nu ngaku-ngaku pangeran. Sakumaha para rasul dibere mukjizat titah dakwah atuh kiai ge dibere ilmu teh titah dakwah lain titah meulian mobil. Ieu mah dakwah unggal peuting malah mah lain sapanggung, sapeuting ge aya tilu panggung. Datang ka kolot dakwah teh horenganan teu maksud dakwah hayang ngaberesan dapur. Hayang meuli imah ban setip ambalaya di dapur loba jasa. Hehe, dibere ilmu teh titah dakwah. Bersihan teh memeh batur teh urang heula. Nyaritakeun tahajud ka batur urang tahajud heula. Nyaritakeun zikir ka batur urang zikir heula. Nyaritakeun sholawat ka batur urang maca sholawat heula. Nyaritakeun salat duha ka batur urang duha heula. Nyaritakeun sedekah ka batur urang sedekah heula. Nyaritakeun ikhlas ka batur urang heula bisakeun ikhlas. Kakarak tidinya dakwah la as'alukum alaihi ajra. Nah, Kangjeng Nabi Musa khususna umumna para rasul dibere mukjizat lain titah cicing dakwah. Ulama dibere ilmu, amil aya di nyana, jurmiyah aya di nyana, sorof aya di nyana, nahwa dan lain sebagainya, fikih, tauhid aya di lain titah cicing, titah dakwah. Teu kudu diondang dakwah teh kudu nama. Urang lewat ke pasar Kemis aya jelema teu make jilbab, urang di dinya langsung masang speaker. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Saudara-saudara yang hadir di pasar mohon supaya menghadap ke sini. Terutama kaum-kaum hawa para mbak-mbak, saya lihat di sini tidak pakai kerudung. Nah, ini haram, haram, haram. Ya, kalau tidak punya kerudung, datanglah ke tempat saya. Saya akan menyediakan kerudung. Tetapi terbatas kerudungnya hanya ada 20 untuk yang berumur 20 ke bawah. Itu kan dakwah. Oh iya, siapa Kiai Pudoli, saya ke sana. Dakwah teh kos kitu. Nah, urang liwat deui aya jelema keur maren bola pasang deui ku urang tok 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 tok. Saudara-saudara sekalian, ini adalah mengandung sejarah. Dulu waktu Sidina Husain dibunuh, kepalanya dipotong kemudian disepak-sepak, ditendang-tendang oleh para manusia-manusia munafik. Maka dilanjutkan oleh Yahudi dan Nasrani. Sekarang menjadi permainan bola. Saudara-saudara sekalian, ini haram hukumnya. Wassalam. Berangkat. Cek nu main bola edan tanahnya. Ieu mah teu diondang teu dakwah. Sakalina diondang teu dibere duit ngomongkeun. Aya dibere duit berkat poho ngomongkeun keneh bae. Aya dibere duit leutik ngomongkeun keneh bae. Ih, pamustungan teh si kiai. Sieun neuleuh ka aing aing meureun. Tapi lain dah lain neuleuh ka aing bangun ke belakang can dan lain. Ya Allah ya Karim. Musa cak Gusti Allah nun Gusti maneh geus dibere mukjizat ku kau seakan-akan sumuhun sabaraha mukjizat teh salapan Gusti nu aya di leungeun maneh teh naon tungked Gusti. Di mana eta tungked? Ti mitoha abdi Kangjeng Nabi Syuaib. Mitoha anjeun ti mana? Ti Kangjeng Nabi Ibrahim alaihissalam. Kangjeng Nabi Ibrahim ti mana? Ti Kangjeng Nabi Adam alaihissalam. Kangjeng Nabi Adam ti mana? Ti surga Gusti. Ai surga nu saha? Nu Gusti. Berarti eta mah lain lalagaan tungked. Bawa ti surga ta mah. Beuh. Kuari lamun tungked eta aya haju dibawa ku aki-aki, aki-aki teu kudu lempang naik tungked eta bisa hiber. Bisa hiber aki-aki naik tungked eta set jeung bisa gagah deui. Bisa gagah deui artina ditoelkeun ka bobogana bisa kieu wae. Wah cak aki-aki teangan ku tungked eta. Ulah hese-hese aya tongkat Madura. Nah Musa kuari mah maneh teh jung ka Fir'aun raja nu sangat biadab. Wa qala Musa ya Fir'aun inni rasulun mir rabbil alamin.